Patali Jeung dibukana deui sababaraha tempat hiburan malam di Kota Bandung. Wali Kota Bandung Odet Muhammad Daniel miharep pihak anu ngokalakeun sarta warga salawasna tuhu kana protokol kesehatan. Eta hal teh disorang sangkan taya klaster anyar sumbarna COVID-19 di sakuliah Kota Bandung. Nalika diwawancara satutas nitenan prak-prakan ngokolakeun runtah di Kecamatan Mandala Jati, Kota Bandung, Wali Kota Bandung Odet Muhammad Daniel ngebrehkeun harepanana sangkan pihak anu ngokolakeun sarta warga anu ngadaregdeg ka tempat hiburan malam salawasna tuhu kana protokol kasehatan. Eta hal teh dieceskeun nalika ditalek ku wartawan Patali Jeung dibuka nadai sawatara tempat hiburan malam di Kota Bandung. Harapan saya mudah-mudahan ya, bila ada yang direlaksasi, ya, saya berharap semua pihak terutama dari manajemen ya, juga mereka mematuhi kesepakatan-kesepakatan yang sudah ada sekiranya, ya, komitmen yang sudah ada sekiranya, untuk meminimalisir ya, terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan. Juga kepada pengunjung juga saya berharap ya, upama sakumna pihak salawasna tuhu karena protokol kesehatan, sasalad COVID-19 dipiharep bakal sagancangna ilang musnah, sarta moal mucunghul deui mangpirang klaster anyar sumebarna COVID-19 di sakuliah Kota Bandung. Budi Hartati, Bandung TV.